Sarang lajeng dibahasan patulah patali sata acan narjamahkeun dina bahasan ikro ieu nya ikro bahari ikro teh pan harus teh ngaosan pami urang ngaos teh teu asal ngaos namun kedah hafal ilmu cara ngaosna kitu sareng eta naon anu kedah diaos di mana dasarna kitu ieu kagungan dasaran. Wangsul kana mungsikeun lapadna bismi eta diaos bismi teh mati aya huruf ba. Saur eraban mah ba teh huruf jar. Ari ngerabna huruf jar ba huruf jar ismi make disebat ismi magi eta majrurun bil ba'i aya anu ngajeerkeun ku huruf ba anu alamatna wa alamatu jarhi al kasratu dhahiro jr anu nyata kasroh anu nyata di akhirna eta dina lapad bismi ismi aya mi itu teh ciri jr anu nyata wa jumlatu harfi jarihi jeung jumlah huruf jarna teh majrurun muallakun ya muallakun nan muallakun bil mahdupi hartosna eta kecap katak anu kecap ismi di dieu teh jumlah huruf anu aya dina huruf jar anu tadi disebatkeun sarta acana sareng jar majruruna teh muta'allakun gumantung kana bil madupi kana huruf anu khofad huruf gumantung teh kana huruf anu khofad anu mana tadi teh dina jurumia huruful hafdi min ila an alafi wal ba wal kaf wal lam ta eta gumantung teh muta'allakun teh atawa tapi muta'alikun teh bil mahdub teh kana huruf anu dihopadkeun alias nu dijerkeun urang lajeng ngan ieu ismi dina eraban janten mudop nya ari mudop mah pangten anu al musnadu kalima anu nyander nyandar saperti isim kuring ya isim kuring dina korsi itunya dina korsi kalimah anu upami aya korsi aya upami calik dina korsi aya panyaranean nyandar tuh mudop ile aya nu nyarane aya sandaran aya nu nyarane nu nyarena na isim kuring kana korsi nah itu teh mudop aya mudop ile teh hartosna upami di naon upami aya mudop pasti aya mudop ile gitu upami aya nu nyarane aya panyaraneanana gitu. Ah, barawalgi pangten ismi mudop al musnadu kalimatun anu rosidun ala mudop ileh anu ke bakal ngagabung kana mudop ileh ari Allah awasana teh bismillahi jadi Allahi henteu Allahu henteu bismillahu henteu kitu kucara penyarane wayana kana korsi jadi bismillahi Allahna teh pangenten jadi mudop ile ari mudop ile teh anu panyarandean wahia majrurun bil ismi anu panyarandean teh anu dijeerkeun teh ku ismi ku lepat ismi alias ku mudop cenaun cirina wa alamatu jarihi al kasratu dhahiro bi akhirihi cami cirina ge naon aya kasro anu nyata lilla ana bismillahi hi itu kan ciri anu nyata. Wa jumlati huruf jarri huruf jarna eta teh pangten majrurun muta'allakun sami bil mahdupin jadi sami muta'allakun gumantung kana huruf anu tukang nga jrkeun alias wa huruful hafdi min ila ana lafi wal ba wal kaf wal lam tos heula tong akan diteraskeun ngahartoskeunana ayeuna kitu. Bismillah bi kalawan ismi nami Allahi itu Allahu pan bagi dipisah mah Allahu ke Bismillah kalawan ismi teh nami ngan urang sok aya nu nyebat kieu kalawan nyebat asmana sopana tarjamana teh kitu kalawan nyebat asmana Allah ya. Saha Allah teh tak ke urang lajengkeun erabanana. Nah, janten bismillahi awasanana kalawan nyebat asmana Allah. Saha? Bet urang sadayana naon anu dipidamel ku urang dikawitan ku asma Allah. Bismillahi be na kalawan ismi nami alias asma gitu. Panaya urang terang asmaul husna. Itu asmaul husna itu nami-nami Allah.
99 nama-nama Allah itu kecap atau napi lafad Allah. Awalajam bismillahi kalawan nyebat nami asma Allah. Ari Allah teh saha? Tuh, kitu ngartoskeunana. Bismillahi kal ngawitan abdi anu ngamu ngawitan. Ya anu ngamu ngawitan ngawitan abdi nyebat nami Allah sebab diamo cenah lapat basmalah mah kanggo ucapan anu awal pada meran anu sae gitu. Bismillahi kalawan nyebat asmana Allah aina urang lajeng Ar-Rahman. Allah teh anu Rahman. Rahman teh naon? Mun dina hartos mah kawelas. Ya, kawelas. Ar-Rahim kaasih. Atanapi anu welas asih. Upami bahasa Indonesia pemurah. Rahimnya penyayang. Pengapan orang mengatakan bahasa Indonesia mah dengan menyebut nama Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang itu kan dina bahasa Indonesia. Upami menyebutkan bahasa Sunda mah panginten kalawan nyebat asmana Allah anu maha welas tur anu maha asih. Eta hartosna ari awasanana mungsikeunana Ar-Rahman tadi atos didugikeun hartosna. Eta teh nyipatan ka Gusti Allah. Sifat awal Allah teh gaduh sifat. Ya, sifat awal minallo sifat Allah nu kahiji teh Ar-Rahman. Mawi dina Asmaul Husna Allahur Rahmanur Rahimul Malik. Tuh kan Al-Qudusus Salamul Mu'minul Muhaimin. Nah itu nami Allah. Dikawitan ku Allah Ar-Rahman. Nah sifat Allah anu ngawitan teh sifatul awal minalloh nyata Ar-Rahman. Wasifatun ari sifatna teh majrurun. Dijerkeun aya majrurun wa alamatu jarihi al-kasratu dhahira fi akhirihi. Jadi tetap eta Ar-Rahman sifat awal minalloh wasifatun majrurun ai majruri ai majrurun wa alamatu jarihi al kasratu dhahira fi akhirihi. Kalau geus ada napa kita sakedap aya nu ngalangkung heula.